Bismillahirrahmanirrahim. Kalayan asmana Allah nu maha murah nu maha asih. Idza waqa'atil waqi'ah Upama tumiba eta kajadian nu rongkah, laysa liwaqa'atiha kadhibah moal aya saurang ge anu bisa ngabohongkeunana. khafidatur rafi'ah Aya anu dihinakeun, aya anu diluhungkeun. idza rujjatil ardu rajja Upama bumi digenjlongkeun satarikna, wa bussatil jibalu bassa jeung gunung-gunung diancurkeun nepi ka bubuk, fakanat haba'an munbatha nya jadi weh lebu anu mahabu. wa kuntum azwajan thalatha Jeung kaayaan maraneh jadi 3 golongan. fa ashabul maimanati ma ashabul maimanah Nya eta jalma-jalma golongan katuhu. Saha jalma-jalma golongan katuhu teh? fa ashabul masy'amati ma ashabul masy'amah Jeung jalma-jalma golongan kenca. Saha jalma-jalma golongan kenca teh? was-sabiquna as-sabiqun Jeung golongan jalma-jalma anu ti heula, nya maranehna anu pangheulana. ulaikal muqarrabun Nya maranehna jalma-jalma anu diparekeun fi jannatin na'im di sawarga naim. thullatun minal awwalin Lolobana anu ti heula wa qalilun minal akhirin jeungan saeutik anu panerima ala sururin mawduna dina kartil-kartil anu ditaretes, taki'ina 'alaiha mutaqabilin bari tinggelehe di dinya pahareup-hareup. yatufu 'alaihim wildanun mukhalladun Nu ngalayananana nu ngarora tetep ngora. bi akwabin wa abariq wa ka'sin min ma'in Kalawan mawa cangkir, poci, lumur anu dieusi arak tina sumurna. la yusaddauna 'anha wa la yunzifun Maranehna moal ngarasa lieur jeung moal marabok. wa fakihatin mimma yatakhayyarun Jeung bubuahan ti antara anu kumaraneh dipilih. wa lahmi tayrin mimma yashtahun Jeung daging manuk ti antara anu kumaranehna dipilih. wa hurun 'ain Jeung widadari nu cureuleuh ka'amthalil lu'lu'il maknun anu siga mutiara pepernian. jazaa'an bima kanu ya'malun Minangka ganjaran pikeun saniskara anu kumaranehna geus dilampahkeun. la yasma'una fiha lagwan wala ta'thiman Maranehna di dinya moal ngadenge omongan anu lain-lain jeung moal ngadenge omongan pidosaeun. illa qilan salaman salama Salian tipok-pokan wilujeng wa ashabul yamin ma ashabul yamin jeung jalma-jalma golongan katuhu. Saha jalma-jalma golongan katuhu teh? fi sidrin makhdud Maranehna teh dihandapeun tangka widara anu henteu cucukan, wa talhim mandud jeung dihandapeun tangka cau anu pasusun-susun, wa dhillin mamdud jeung dina iuh-iuh nu ngampar panjang, wa ma'in maskub jeung cai nu ngocor tayak kendatna, wa fakihatin katsirah jeung di tempat bubuahan nu leubeut la maqtu'atin wa la mamnu'ah anu tayak kendatna jeung hanteu dilarang, wa furushin marfu'ah jeung dina amparan-amparan anu diluhurkeun. inna ansha'nahunna insha'a Saestuna kami ngajadikeun
widadari-widadara dina kajadian nu istimewa. فجعلناهن أبكارا Nyata kami ngajadikeun maranehna parawan-parawan salawasna عربا أترابا nu pinuh ku kacinta tur tasa pantar لأصحاب اليمين pikeun jalma-jalma golongan katuhu tea ثلة من الأولين tinu ti heula kaasupna golongan katuhu teh lolobana وثلة من الآخرين jeung tinu panderi oge lolobana. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال Jeung jalma-jalma golongan kenca saha jalma-jalma golongan kenca teh في سموم وحميم maranehna dina angin samum nu kacida panasna jeung dina cai nu ngagolak وظل من يحموم jeung kayuhan haseup hideung لا بارد ولا كريم anu henteu tiis sarta henteu pikangeunaheun. إنهم كانوا قبل ذلك مترفين Saestuna maranehna teh samemehna mah nya dina kamewahan وكانوا يصرون على الحنث العظيم jeung maranehna tonggoy ngalampahkeun dosa nu gede. وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون Jeung salawasna maranehna nyarita naha upama urang geus paeh jeung geus jadi taneuh katutulang taleng urang teh bakal dihudangkeun deui أوآباؤنا الأولون jeung naha nya kitu deui karuhun-karuhun urang anu ti heula. قل إن الأولين والآخرين Pok caritakeun saestuna jalma-jalma anu ti heula jeung anu paneuri لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم pasti bakal dikumpulkeun dina hiji mangsa anu pinasti dina hiji poe anu geus dimaklumkeun. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون Tuluy saestuna maraneh yeuh jalma-jalma anu salasar anu ngabarohongkeun لآكلون من شجر من زقوم pasti maraneh bakal ngadalahar tangkal nyaeta tangkal zakum فمالئون منها البطون nya beuteung maraneh bakal bungkiang ku eta teh. فشاربون عليه من الحميم Tuluy sabada kitu maraneh bakal nginum cai anu kacida ngagolakna. فشاربون شرب الهيم Maranehna bakal nginum ciga onta anu kacida halab-habna. هذا نزلهم يوم الدين Ieu teh susuguh pikeun maranehna poean wawalas. نحن خلقناكم فلولا تصدقون Nya kami anu geus ngayugakeun maraneh naha atuh maraneh henteu daek percaya. أفرأيتم ما تم Nya naha maraneh geus nitenan naon anu ku maraneh dipuncratkeun. أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون Naha maraneh anu ngayugakeunana atawa kami anu ngayugakeunana. نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين Nya kami anu geus mastikeun pati di antara maraneh jeung moal bisa kami dihalang-halang. على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون Dina hal ngaganti maraneh ku anu saperti maraneh jeung ngajadikeun maraneh dina kajadian anu henteu dipikanyaho ku maraneh. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون Jeung saestuna maraneh geus nyaho kana kajadian anu munggaran atuh naha maraneh henteu areling. أفرأيتم
ما تحرثون Nah maraneh geus nitena naon anu ku maraneh dipelak أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون Nah maraneh anu nuwuhkeunana atawa kami لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون upama kami ngeresakeun tan wande kami ngajadikeunana regang-regang garing nya jadina langsa we maranehna teh إنا لمغرمون bari maranehna nyarita saestuna kaula sararea kalah kamalik hutang بل نحن محرومون malah kaula arera teu bebenangan pisan أفرأيتم الماء الذي تشربون nah maraneh geus nitenan cai nu diinum ku maraneh أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون nah maraneh anu nurunkeunana tina mega atawa kami لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون upama kami ngeresakeun tan wande kami ngajadikeun eta cai jadi asin liwat saking nya naha atuh maranehan teu daek muji syukur أفرأيتم النار التي تورون nya naha maraneh geus nitenan seuneu nu ku maraneh dihulungkeun أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون naha maraneh anu ngajadikeun kaina atawa kami نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين kami geus ngajadikeun jadi panggeuing jeung bekal pikeun jalma-jalma anu nyanyabaan فسبح باسم ربك العظيم ku kituna prageurang mahasucikeun kalayan asma pangeran maneh nu maha agung فلا أقسم بمواقع النجوم kami sumpah demi tempat-tempat turuna bagian-bagian Quran وإنه لقسم لو تعلمون عظيم jeung saestuna eta teh sumpah agung upama maraneh nyaho mah إنه لقرآن كريم saestuna eta teh Quran nu mulya في كتاب مكنون dina kitab nu diraksa di lauh mahfuz لا يمسه إلا المطهرون teu aya nu nyahona angin anu geus disucikeun تنزيل من رب العالمين diturunkeunana ti pangeran nu murbeng alam sakabeh أفبهذا الحديث أنتم مدهنون naha atuh kana ieu carita Quran maraneh bet ngabarohongkeun وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون jeung naha maraneh muji syukur karena rejeki ti kami teh ku jalan ngabohongkeun فلولا إذا بلغت الحلقوم naha atuh basa nyawa geus nyedak kana ti koro وأنتم حينئذ تنظرون jeung harita maraneh nyaraksian ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون sarta kami leuwih deukeut ka maranehna batan maraneh tapi teu katenjo ku maraneh فلولا إن كنتم غير مدين upama maraneh henteu kapurba ku kami naha atuh henteu ترجعونها إن كنتم صادقين mulangkeun eta nyawa lamun nya maraneh balenger mah فأما إن كان من المقربين tapi upama kaayaan eta nu maot tea di golongan jalma-jalma anu kadeuheus mah فروح وريحان وجنة نعيم nya pikeun maranehna kalaluasaan katut kaluginaan jeung sawarga nah
naim. وأما إن كان من أصحاب اليمين Sarta upama kaayaanana di golongan katuhu, فسلام لك من أصحاب اليمين nya kasalametan pikeun maraneh anu di golongan katuhu. وأما إن كان من المكذبين الضالين Jeung upama kaayaanana di golongan anu ngabarohongkeun durta salasar, فنزل من حميم susuguhna teh cai panas anu liwat saking, وتصلية جحيم jeung digebruskeun kana seuneu neraka. إن هذا لهو حق اليقين Saestuna hal-hal nu ditataan bieu teh yakin anu hak. فسبح باسم ربك العظيم Ku kituna prak gerang ngamaha sucikeun kalayan asma pangeran maneh nu maha agung.